Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kisangga langit diuk dina korsi. Netep kasih keling anu dihanap terus nyarita deui. Nah, rek ngomong naon kitu keling ka aki teh? Cikan sok jelaskeun, pertelakeun ka aki kainya keling. Naon teh anu rek diomongkeun ku keling teh? Jadi kieu maksud aing teh ki euy. Aing mah rek terus terang we ka maneh teh ki. Sabab aing teh apan murid maneh. Jadi geus sakuduna mun aing ngomong terus terang ka maneh ki. Nyarek terus terang kumaha maksud keling teh? Aki masih kene can ngarti ya kana naon anu rek dicaitakeun ku keling dina waktu ayeuna. Cikan. Sok terus terang kumaha. Hasop poinnya omongkeun keling. Kumanggali disaksian ya. Jadi kieu maksud aing teh ki. Ari maneh rek bener-bener ieu teh. Nurunkeun sakabeh ilmu anu aya di maneh ka aing teh ki. Aing teh embung ari nepikeun ka kudu gontot mah. Hana sekat aing geus kuat, terus geus sumanget, ari pek teh maneh henteu nepikeun ka anggeus nyurunkeun ilmuna ka aing. Sabab bisa wae maneh robah pamikiran ki. Jadi maksud kering mah ulah nepikeun ka gontot anu ngajadikeun terus samogol dina mangsana keling guru ilmu kaki langit gitu meureunan ki. Gitu nanti lantan ki langit robah pamikiran atawa kaburu ngarasa bosen ngarasa hoream ngalatih sekeling. Sabab kangaranan jalma mah ya sok rajin we keuna ku awaging sir ki. Eta maksudna keling teh. Kitu tah maksud aing teh ki langit. Jadi eta nu dimaksud ku keling teh nya. Kieu ya keling. Aki terus terang ngarasa cocok kana hate pangna keling diangkat murid teh. Salian jeta keling geus boga dadasar minangka modal anu kuat. Jadi moal nepikeun ka hese dina ngayakinkeun sakabeh ilmu anu aya di aki. Tah jadi geus cinek keling moal nepikeun ka gontot atawa samogol dina mangsana ngayakinkeun ilmu ti aki. Tapi aing masih kene can percaya mun maneh acan sumpah atawa janji ka aing mah ki. Bisa wae maneh aina mah ngomong kawas kitu. Tapi engke mun maneh terus robah pamikiran, aing mah bisa kukumaha. Bener teh gali? Ya bener gitu keling. Jadi maksud geling mah ki ngarah boga cekelan gitu tah. Anu dicekel teh pasina oge caritana ki langit. Anu mata kahayang keling mah aki teh sumpah atawa janji ka keling selaku anu jadi murid kitu meureunan ki. Moal jalir kana janji. Pikeun nurunkeun sakabeh ilmu ki langit ka keling. Eta maksudna aki kudu sumpah atawa janji ka keling teh ki. Jadi kitu kahayang keling teh. Bener eta teh keling? Heeh, bener ki euy. Ngarah tenang we ka aingna oge. Damaehna ge. Oh, da maneh ge pasti ngarti meureun kana maksud caitaan aing meureunan ki. Kaharti ku aki. Kaharti.
naon sababna keling nyarita kawas kitu ka hakikat ditu naon teh naon ari naon teh akirek sumpah atawa janji yeuh sakabeh ilmu aki moal aya nu dikoretkeun sakur ilmu nu aya di aki kabeh bakal diturunkeun ka keling. Aki janji moal nepikeun ka Gontot atawa sumogol dina mangsana aki nurunkeun eta ilmu. Malah aki rek sumpah yeuh. Mun dina akhir barining supagi keling geus bisa ngawasa sakabeh ilmu aki. Terus nepikeun ka aya nu bisa ngungkulan ilmu keling. Dina harti nepikeun ka keling eleh jajatin. Aki sumpah rek bunuh diri keling ta. Sabab eubah hartina hirup ge. Mun keling nepikeun ka henteu manggung jadi si keling bocah sakti tanpa tanding. Mending eureun jadi jelema mah. Heuh, jadi jelema kitu aki. Karti teu. Sakali deui meuning eureun jadi jelema aki mah keling. Si keling jeung manggali silih teuteup. Sikep jeung caritaan Kisangga Langit kawilang dariana keran. Aing sugema euy ngadenge maneh geus janji jeung sumpah kitu mah ki euy. Ku aing rek terus dicekel tah omongan maneh teh ki. Saksian ku maneh gali. Iya, siap, siap. Memang disaksian ya ku manggali ge keling. Tah, jadi kieu keling geus teu kudu loba dipamikiran naon-naon eta mah keling. Puseurkeun wae perhatian dina mangsana ngayakinkeun sakabeh ilmu na kilangit. Pokona mah manggali berkeyakinan keling akan menjadi si keling bocah sakti tanpa tanding. terus kieu-kieu. Aya nu can diobrolkeun ieu teh ka kilangit ye. Tadi sabot aki mandi di walungan. Aya kajadian kieu ki. Kumanggali terus harita dicaritakeun ngeunaan kajadian kadatangan Kutri Tunggal Gunung Sawal. Anu akhirna kapaksa si keling anu ngungkulan eta tilu urang jago. Sabab manggali mah waktu dihurup ku tiluan terus kadeseh kawalahan. Kabehanana dicaritakeun ku manggali. tah kitu kejadian tadi sabut aki mani di walungan teh ki. Ngan aya nu rada henteu kaharti jeung mata kanyelu ieu teh ki. Nah henteu kaharti jeung mata kanyelu kumaha kitu maksud manggali teh. Nya teh kaharti ku bekal kakuatan ti aki itu ki. Ari keur ngayonan Ki Arda jeung anu jadi anakna Iswani Tirea. Di huruf keduaan manggali teh di atas angin alias unggul ki aslina abdi magira. Ari tadi mah waktu di huruf kutiluan is betelaka kadeseh kawalahan ki aslina tah. Tak eta anu ngajadikeun hanyulukeur manggali teh si jago kercis ki. Jadi anu rek ditanyakeun ka aki teh nah aku naon bisa nepikeun ka kitu kajadianana ki. Sungguh henteu kaharti yeuh kumanggali mah. Padahal aki dina mere kakuatan ulah dikagok-kagok cik manggali mah kirangit. Ulah dikagok-kagok. Jadi eta anu henteu kaharti jeung hanyulukeur manggali teh. Iya, betul, betul. Betul pisan ki. Oh nyawayahna we eta mah manggali is wayahna kumaha ari aki. Oh wayahna we mun kitu kajadianana eta ngandung tilu naon teh ngandung tilu urang lawan teh memang boga ilmu anu pinunjul. Tapi kaayaan apan tetep aman dan bisa diungkulan ku si kelingin. Memang memang bisa diungkulan ki. Apaan tadi mah kabeneran kaayaan keling teh henteu keur latihan.
tapi bayangkan ku aki ki. Mun kadatanganana dina kayaan keling keur latihan, apan manggali bisa cilaka ki. Coba pikirkan sama aki. Jadi berdasarkan kana eta pengalaman, rek usul we ieu mah ka aki. Tolong dong, bisa ditingkatkan lebih hebat lagi ki. Kekuatan yang dipinjamkan ke Manggali Surali si jago kelecis, jangan sampai dibikin malu. Dan sampai saya ini tipe porose gitu ki. Sampai nyungkruk saya tuh. Kalau tidak gancang ditolong sama si Kelingma, ah saya KDC, benar-benar KDC. Jadi ulah dikagok-kagok. Saupama memberikan pinjaman ilmu kepada saya gitu ki. Benar tak Keling? Jadi si Galimah yang dibekelan kekuatan anu lebih hebat cenah ki. Ah, mana magis rupa-rupa pisan anjir teh. Tapi siapa doting ah, kumaha maneh we eta mah ki. Oh, da aing mah can bagug nginjemkeun kekuatan ka was maneh ki langit. Nyakeun engke ku aki ditambahan deui lah kekuatanana Manggali. Kan tetep we ngan ukur bisa dua poin. Geus dua poin mah kudu terus dibura deui tanampa leungeun Manggali teh. Jadi geus lain diciduhan deui, tapi kudu dibura tah. Ari Manggali hayang leuwih kuat mah. Hayu ah, urang latihan dieu we ayeuna mah Geling. Heeh, hayu ki. Aing geus kesel yeuh hayang nyobaan latihan anu tadi teh ki euy. Jeung nadi aing sumanget euy, sanggeusna maneh janji ka aing kitu ki. Geus kitu mah harita ki sanggaleungit jeung si Keling naringalkeun tepas rek nuluskeun deui latihanana. Bareng jeung lumakuna waktu, wanci peuting kasilih ku beurang. Wanci kabeurangnakeun Ki Donggala jeung Ceungkai Katut Ki Ronggo keur narima kadatangan Unen jalma kapercayana Ki Bentar anu rek nyaritakeun ngeunaan si Jari Sakti. Ku Unen terus dicaritakeun si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung rek lumampah ka sanggar kandangan pikeun nulungan Nyi Elas Wanoja anu dibawa ku Ki Jarong. Ki Donggala neuteup ka Unen terus nyarita. Benar eta anu dicaritakeun ku Ilaing teh Unen. Semua leres pangeusa. Si Abdi nu mah we enggal ngabujeng ka dioge. Bari jelas eta si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung teh bade ngabujeng ka dieu ka sanggar kandangan pagesa. Ari tos dilugekeun mah janten tenang ka dina oge pagesa. Kabeneran mun kitu mah Nen. Si Jari Sakti geus henteu kudu ngahaja di teteangan deui ieu mah yeuh. Sabab manehna nu bakal datang ka dieu. Aya ku kabeneran. Hartina oray nyampeurkeun paneungeul eta mah. Urang bagiakeun we eta kadatangan si Jari Sakti teh. Bener henteu nyingkai. Sumuhun eta mah sami sareng pucuk dicinta ulam tiba Ki Galah. Orang henteu kudu hese neneangan si Jari Sakti. Jadi dengan demikian Ki Ronggo juga sudah tidak perlu init-initan. Tidak perlu init untuk meneangan si Jari Sakti, Ki Ronggo, enggak usah. Yang akan menjadi sasaran ilmu Ki Ronggo teh tidak akan lama lagi bakal mengurunyung. Akan tipe porosi datang ke sini, Ki Ronggo. Jadi si Jari Sakti arep tumindak ke sanggar kandangan. Bagus kalau begitu keadaannya.
Tapi gikala dan nyingkai wis podo weruh. Ilmu merogoh sukmo digunakan di saat yang menjadi sasaran sedang tidur. Seumpamane durung-duru, ora iso ketembus dening ilmu merogoh sukmo. Sebab si jari sakti, sakto bukan orang sembarangan. Punya ilmu yang tidak bisa dianggap ngenteng. Kulo masih hati-hati, Kigala. Mesti hati-hati. Kulagi memang ngerti, Kirongo. Eta si jari sakti musuh kula teh memang bisa dianggap enteng tahapan ajen pangartina, Kirongo. Numata kula minta bantuan ka Kirongo oge. Kulantaran si jari sakti anu elmuna teh dianggap enteng. Tahapan ajen pangartina terlawara gitu ta. Kangaranan geus teu bisa ngagunakeun ilmu totok mah mangka. Geus pasti kula jeung Durgana si keris iblis bakal bisa merenan ngabinasakeun si jari sakti, Kirongo. Sumuhun sakumaha anu tos dirancang teh ku salira Kigala teh we eta mah. Tah untuk kepentingan Kirongo agar bisa menggunakannya ilmunya, mangka eta si jari sakti jeung si banteng mulung teh mun kitu mah kudu aya anu ngukuntit ti kaanggangan. Kan omat wah nepikeun ka kanyahuan ku si jari sakti. Kumaha ulin sanggup mun kitu, men? Maksudnya kumaha kitu, Ce? Saes umen unen abdi mah. Coba jelaskeun heula abdi. Acan ngartos, Ce. Hih, ya masih unen. Enya kunti tika anggangan eta si jari sakti jeung si banteng mulung teh. Engke mun maranehna leureuh di salah sahiji jelema urang lantaran kapeutingan di jalan. Gancang unen datang di ka dieu ngabejaan kana aya di dieu. Nya da kangaranan kapeutingan di jalan terus meuting di lembur mah geus pasti eta si jari sakti teh bakal sare di imah salah saurang warga anu aya di eta lembur. Tamun geus cinek. Kahayaan kitu mah nembe Kigala Sang Durgana kitu deui Kirongo angkat ka bujung ka lembur. Anu dipeutingan ku si jari sakti jeung si banteng burung teh. Kitu ari sangam abdi mah Kigala. Memang benar eta caritaan yang kait teh. Jadi kitu tah. Unen kumaha bisa ilai ngalaksanakeun eta tugas? Heueuh ngukuntit. Ngukuntit kawaskeun si jari sakti jeung si banteng bulung. Nya sakumaha anu dicaritakeun bieu ku Nyi Engkai? Kumaha jang unen sanggup? Semuhun pangersa, mangga. Kujisim abdi bakal dilaksanakan eta tugas pangersa. Moga sagarupi anu dibadantenkeun sang dirancang dina waktu ena teh sing aya dina kalancaran pangersa. Atuh pamaksadan pangersa oge tiasa tina kanan nyaeta pikeun malas pati ka si jari sakti pangersa. Kitu we eta mah unen. Jadi ilaing mah aina keneh terus ini we teangan si jari sakti jeung si banteng ngulung. Geus tarepi ka mana tah? Kukuntit ti kaanggangan. Awas ulah nepikeun ka kapanggih. Nya. Sok ini aina we unen mah nya. Unen geus kitu mah harita terus medal sila. Ini trik ngalaksanakeun pancen sakumaha anu diperintahkeun ku Kidongala. Sanggeusna si Unen ini harita Kidongala neuteup antem ka Kirongo terus nyarita deui. Upaya urang ulah nepikeun kagagal Kirongo. Sakumaha anu geus dirancang teh kudu bisa laksana. Kudu jadi kenyataan.
sabab ieu kasempatan anu hade keur urang Kirongko. Urang geus teu kudu nendangan sejari sakti pan. Da sejari sakti na sajalu mampah ka dieu. Jadi kula teh rek mentes gawe ka Kirongko we ieu mah sangkan bisa ngawujudkeun karep kahayang kula dina merenan jiwana sejari sakti. Kitu tah Kirongko. Ya, kula ngerti Kigala. Pokoke opo sing rencanakeun Kigala bakal jadi kenyataan toh. Sopopae yang jadi sasaran dipastikan tidak akan mampu mengimbangi ngelmu merogoh sumo. Kulo wes buktikan kehebatan ngelmu waktu abaku dijadikan sasaran ki. Iya betul Kirongko. Sudah kasaksian sama saya oge. Maka dari itu upaya anu bakal dilakukan teh jangan nepikeun kagagal Kirongko. Sabab kalau nepikeun kagagal tangtu akan rekacida buat Kirongko. Saya oge akan milu era. Sudah hese capek ngupayakeun membawa Kirongko ka sini. Tapi saya juga Kigala dan sararea yang ada di sini tentu saja percayalah. Percaya akan kemampuan Kirongko. Ya, saya segitu Kigala. Benar, Nyingkai, benar. Kula percaya karena kemampuan ilmu miraga sukma anu geus dibuktikeun ku Kirongko. Sabab pikeun diri kula mah sanajan pikeun ka rup ku padung rap ku lemah ka urugan taneuh beureum paribasana. Kula bakal panasaran mun can bisa malas pati ka sejari sakti Kirongko. Kangaranan sejari sakti geus ajal binasa mah. Kula bakal terus mulang jeung nyicicah ka pasir putih. Nyanta tiasa mulang kitu bahaya tuh Kigala ah. Margi pangarep sambah bulu wajah tos mercantanekeun ka salira anu kedah ngawakilan di dieu. Janten ngeunaan mulang ka pasir putih mah kudu engke we saupamina pangarep sambah bulu wajah parantos aya sumping deui ka dieu. Margi upami henteu kitu tangtos sambah bulu wajah bakal bendu ka abi. Ih. Apa-apa yang terupami anjena bendu gitu nya. Adi mah alim ah. Upami diseringan di bendu gitu tanya. Abi alim. Mangga we sama di emutan ku Kigala. Lada sentena anu disanggamkan ku abi gitu Kigala. Ah abi mah alim anjena bendu gitu. Ya bener oh kita cerita anjing kaite. Sarilambah bulu can aya datang kula menang pancen pikeun ngawakilan dirina di ieu sanggar kandangan. Nya teu naon kawa kamulang ka pasir putih oge. Ari sejari sakti musuh utama kula geus ajal binasa mah. Ngan kula ge pasti kudu tatan-tatan mun geus merenan sejari sakti teh. Sabab si Rawing anu ceuk nyengkai geus pulih kayanana. Pasti eta si Rawing teu bakal ngayakeun balitungan ka diri kula. Eta anu kudu dipikirkeun ku pihak urang oge. Nya, urang mah henteu kedah bingung ku si Rawing kitu bangsa. Dan sanajan si Rawing mibanda tapan aja pangarti anu pinunyul, kangaranan yang harapan ilmu miraga sukma mah mual mampu diimbangan ku ilmu si Rawing. Kuma Kirongko sudah tahu sama si Rawing. Kulo sering dengar sing arane si Rawing. Tapi belum pernah bertemu loh. Si Rawing sudah punya nama di dunia persilatan. Mempunyai ilmu tingkat tinggi. Tapi sehebat apapun ilmu si Rawing, urai sultan tinggi. Keampuhane ngelmu merogoh sumo. Jadi Kigala ojo khawatir. Iku si Rawing nasini mbaka sama seperti si jari sakti toh.
Bodoh baik bakal masing pati. Ya syukur weh, Ari Kirongo bakal terus babarengan ngabantu diri kula mah. Jadi gede hati kakulana oge. Mun tea mah kulunjing harepan sirawing anu bakal bela pati. Alatan sejari sakti ajal binasa kulengan kula. Jadi ke sore urang ngayakeun riungan ieu mah nyengkai. Sina daratang Ki Jarong jeung Ambarkuk. Kitu deui si Runtukahu sakalian jeung Durgana si Keris Iblis. Nyaeta urang maheutkeun babadamian tumali jeung bakal kadatangan ku si Jari Sakti jeung si Banteng Ulung. Anu keur lumampah rek kasanggar kanangan. Samuhun mangga Ki Gala, mangga, mangga Ki Gala. Ku abi engke diwartoskeun atawa diwartosan. Sakumah anu name parantos disaurkeun ku Ki Ronggo ngeunaan sirawing henteu kedah salempang. Margi Ki Ronggo oge bakal tetep keras ngabantu ka urang. Sakumah hebatna ilmu sirawing kangaranan jadi sasaran ilmu na Ki Ronggo mah. Mual mampu ngimbangan. Wantun tumbangan abdi mah Ki Gala. Mangga we engke Bandungan dina waktosna. Nasib sirawi mual benten ti nasibna si Jali Sakti. Eta mah tos pasti bakal kitu kajadianana kitu Ki Gala. Ki Donggala jeung Ceungkai jadi terus ngobrolkeun ngeunaan sirawi. Kitu nate lantaran Ki Donggala boga pamikiran. Mun si Jari Sakti nepikeun ka ajal binasa ku dirina, mangka bisa dipastikeun si Rawing bakal ngayakeun balitungan ka dirina. Tetela anu keur ngobrolkeun ngeunaan si Rawing teh lain ukur Ki Donggala jeung Ingkai Wungkul. Di tempat padumukanna si Tregos Bodas, harita Saraswati keur guntreng jeung Nyi Upih nyaritakeun ngeunaan si Rawing. Atu Saraswati anu harita keur cumarita. Jadi kitu tapi pangna eceu ti isuk-isuk keneh hulang-hulang teh. Mikiran impian unta dipeuting pi. Kang Rawing salaki eceu babarengan jeung saurang wanoja. Anu eceu sorangan teu wawuh ka eta wanoja. Saha eta wanoja anu babarengan jeung Kang Rawing? Tapi ari sanga abdi mah tos we ulah teras janten emutan atuh Cik. Margi saurang sepuh oge anu namina ngimpi mah kembang sare, Cik. Tiasa bae ka impenkeun kitu teh jalaran Ciraswati miharep kasumpingan Kang Rawing ka dieu. Janten pangarutina mana sareng emutan eta mah Cik? Anu mana Ece pengen tetap sesabar hingga perkepang sang Kang Rawing. Nu ayeuna Ece jantan ngimpen nu seperti segitu Ce. Bisa jadi itu cerita ante bener pi. Tapi ayah kalana nu impian Ece tesok jadi kenyataan pi. Waktu Ece jangan laki rabi jeung Kang Rawing. Naon anu aya dina impian teh sarwa jeung dina kenyataanana. Ngan waleh eceuk teh teu nyaho saha sabenerna eta wanoja geulis anu keur lumampah babarengan jeung Kang Rawing teh pi. Sanajan ukur impian tapi ngarasa ngarasa ngahayap panasna dada eceuk teh pi. Tapi ari sangam abdi mah nya teh nya. Mas asapira aku Kang Rawing ah dugikeun kami nanti mi dua hati ka istri anu sanes gitu Cik. Apan sarwa Saraswati oge Kang Rawing teh sareng salaki anu leumpeuh yuni. Teu gampang kagoda ku wanita anu lian. Saur eusi keneh apan Kang Rawing teh kaetang nyaan sareng satia ka kulawarga. Janten eta mah impenan teh pangarutina emutan eceu ah anu miharep palay enggal tepang sareng Kang Rawing. Ngarti, ngarti, oge pi ngarti. Datangna eta impian teh lantaran pikiran eceu anu manteng hayang pangéjeung salaki pi
Tuh kan. Tapi aduh ngarana jalma sok rajan kena ku wah gingsir pi. Saeula eusi babarengan ngalaki Rabi jeung Kang Rawing. Memang di aku geuceu oge Kang Rawing kabilang Bela Satya jeung nyaah ka kulah warga. Tapi eta kanya teh bisa wae terus robah pi. Henteu mustahil mun Kang Rawing kagoda ku wanoja anu lian. Itu nanti lantaran Kang Rawing ke jalma biasa anu teu sampurna pi. Jadi wajar mun eusi ngarasa salempang terus mikiran kana eta impian. Mohon ngartos abdi ge, Cik. Ngartos abdi ge. Wajarlah upami Caraswati dugikeun ka aya kasalempangan anu sapertos kitu. Margi saistrina anu bade nampi upami dugikeun ka didua kitu, Cik. Nanging ya mudah-mudahan we eta impenan teh teu bisa dina kenyataan, Cik. Sanos abdi henteu acan kantos tepang sareng Kang Rawing. Namun abdi geuna kayakinan Kang Rawing moal gampang kitu bae kagoda ku naon namina teh ku wanoja atanapi istri anu sanes, Cik. Telepatalah sareng abdi mah upami diobrolkeun we atuh kasih teregos bodas. Upami engke tepang mah, Cik. Segi aya pikiran-pikiran kalabah dinya pi. Lamun si Tregos bodas ngekehan eucu kudu tetep di dieu mah. Geus boga pikiran rek ini sorangan we yang ngalaratan jadi salaki pi. Kan eucu teh geus katalian ku janji kasih Tregos bodas. Anu bakal tetep nemuan kadatangan Kang Rawing ieu patempatan pi. Dina kaayaan keur kitu harita datang si Tregos bodas. Sanggeusna deukeut harita si Tregos bodas diuk sila ngariung ngobrol. Saraswati nitip ka si Tregos bodas terus kedalisan. Kumaha ke Gosdas? Ngeunaan laratan pun lanceuk Kang Rawing teh kumaha? Abdi tos kesel ieu teh. Ngantosan deui dieu kadatangan jadi salaki. Mudah-mudahan Ki Gosdas tos kengeng katerangan ngeunaan kaayaan Kang Rawing. Jadi maksud Ki Gosdas teh nepikeun ka ayeuna masih kene teh acan aya ngeunaan laratan pun lanceuk Kang Rawing teh ya. Terus sareng abdi jadi henteu tenang, ya hati sareng emutan teh Ki. Margi tadi wangi abdi ngimpi anu matak tegenah kana hate. Jadi maksud Ki Gosdas mah abdi kudu nyaritakeun ngeunaan eta impian. Si Tregos bodas unggeut. Saraswati terus nyarita deui. Tadi wangi abdi ngimpi. Mimpi ningali Kang Rawing ke rumah empah babarengan jeung wanoja anu geulis rupa. Abdi henteu terang saha eta wanoja. Sok sanajan ngan saukur impian. Tapi jadi terus ingat baik ka eta wanoja anu geulis anu babarengan jeung Kang Rawing Ki Gosdas. Kitu nate jalaran dugikeun ka ayeuna masih keneh. Teu acan wae aya larahatan ngeunaan kumaha kaayaan sareng di mana ayeuna Kang Rawing. Kitu tah Ki. Tang ting tung. Duk duk cer. Janten abdi kedah tetep sabar. Sabab engke oge Kang Rawing teh bakal aya ka dieu. Ulah terus ka pangaruan ku eta impian kitu masa Ki Gosdas teh. Nyi Upih karung teu ngartieun kana caritan si Tregos bodas.
ngareret ka Saraswati terus ngomong lalawunan. Kumanaon sana maksudna eta Ki Gordas teh ce? Maksudna mah Upi oge kudu tetep sabar ngabaturan Ece. Ulah nepikeun ka ini tanpa pamit tinggalkeun ipa tempatan. Nya kitu maksud Ki Gordas teh? Si Tregos Bodas ungeuk. Nyi Upi neuteup ka si Tregos Bodas terus nyarita. Ari abdi mah moal bade ngantunkeun Saraswati Ki. Margi abdi tos janji moal bade teras ngantunkeun ipa tempatan. Abdi bakal tetep nyarengan Saraswati Ki. Namun harapan mah ya mudah-mudahan wae Saraswati sing enggal dipendake sareng Kang Rawing. Kumali kentang ngek-ngek batu bapak terkejebur. Oh, jadi Ki Gordas teh rek anggap demi larian katerangan ngenaan Kang Rawing. Mungkin mangga atuh ari kitu mah Ki. Mudah-mudahan wae bakal aya katerangan ngenaan pun lanceuk. Abdi hoyong enggal tebang sareng Kang Rawing Ki. Si Tregos Bodas unggeuk. Neuteup ka Saraswati terus nyarita deui bari papata. Maksud Ki Gordas teh abdi sareng Upi ulah angkat ka mana-mana. Ulah angkat-angkatan tebih kitu. Mohon mangga abdi duaan bade ngatosan Ki Gordas we. Wilujeng angkat Ki Gordas. Si Tregos Bodas cengkat nangtung terus init kaluar tijol imah margi harita waktosna seep. Waktosna baraya cakra geningan waktosna parantos tenyeka pandei cat kango dinten iye dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya. Gitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.